Ya zalim qatu toha mutlaqon wa mata sa'aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil balligh maqam. Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, annasu niyam. Kumaha atuh sangkan urang teh sadar, nu hese ge sadar. Kufar Mekah didatangan Kangjeng Nabi teh nu sadar saeutik, lolobana mah teu sadar. Abu Jahal ningali mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar, Abu Lahab nyaksian mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar, Abu Thalib kitu keneh teu sadar. Justru sulitnya adalah sadar. Ku ayana sakitu sadar nu bermanfaat zikir memeh maot, sadar bermanfaat zikir memeh kiamat. Oh, kiai atuh aya urusan zikir mah teu kudu dititahan. Kamari di Senayan zikir nasional ya Ki Pudoli ge diongkosan pan ka ditu kori-kori sarua bae. Oh, loba tambah zikir nu kitu mah kiai. Di imah kandidat zikir, aya nu endek calon lurah zikir, calon bupati zikir, istighosah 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 zikir. Tapi kumaha ieu zikir? Nu mantak cek Imam Ghazali, la ilaha illallah kalimatut tauhid wa tauhid huwa jauharun nafisun. La ilaha illallah kalimat tauhid. Tauhid adalah mutiara anu indah, nu mahal hargana, nu henteu setiap manusia boga. Walahu kasrani, ngabogaan dua cangkang. Cangkang kahiji, cangkang kadua kakarak datang ka lubna. Iyalah Kangjeng Nabi mere gambaran zikir diteruskan ku Sidina Ali melalui Sidina Abu Bakar Siddiq karramallah radhiyallahu anhu, terus di Sidina Abu Bakar melalui jalurna masing-masing, Sidina Hudzaifah jalur masing-masing, Sidina Ali jalur masing-masing. Di dunia kaitung thoriqoh teh, di Indonesia NU geus ngitung thoriqoh teh aya sekian, aya sekian, aya sekian. Hanya tetap hiji thoriqoh anu luar biasa di dunia, Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Lamun zikir nangan sakadar datang ka cangkang doang kos kumaha kiai? Antakula bilisanika la ilaha illallah. Ta salat maca la ilaha illallah, di Pemda maca la ilaha illallah, di kantor maca la ilaha illallah, di Senayan maca la ilaha illallah. Bung Raden Omama malah make gitar, la ilaha illallah na make gitar. Salah kiai? Wallahu alam salah jeung henteuna. Urang tingali definisina, antakula bilisanika la ilaha illallah, tapi la ilaha illallah nah henteu bisa ngarobah akhlak. La ilaha illallah dibaca, la ilaha illallah teh didengungkeun, la ilaha illallah teh disyiarkeun. Malah kula pernah dititah mimpin la ilaha illallah nasional zikir di Senayan. Keheula besi leutik teuing bebereana teu kauji. Kula mah kudu gede bae. La ilaha illallah. Sering kiai maca la ilaha illallah, masyaallah, alhamdulillah. Buh, lamun dinu sugih panjang la ilaha illallah. Lamun dina tiluna nu maotna susah 11. La ilaha illallah cangkang. Masyaallah. Komo Habib mah lamun susah udah bari liwat aja dah la ilaha illallahnya. Yang penting solawatnya aja, bego. Masya Allah. Nah, la ilaha illallah teh lisan. La ilaha illallah na akur diomongkeun ku saha bae. Ku kiai, ku ustad, ku pedagang, ku pejabat, la ilaha illallah. Maknana akur, tiada Tuhan selain Allah. Ngan wadah la ilaha illallah na ieu kalbu. Lamun ieu kolbu la ilaha illallah na hayang dunia, la ilaha illallah na hayang berkat, la ilaha illallah na hayang pangkat, la ilaha illallah na hayang jabatan. Nah, iyalah la ilaha illallah cangkang. Bahkan cek Imam Ghazali, walakinnahu qad yasduru minal munafik alladzi yukhalifu sirruhu jahroh. La ilaha illallah ieu teh kadang timbul ti munafik. Apan si Juned ge maca la ilaha illallah tapi pan mabok. Ngarah ngalana ge mukmin, mukmin si mukmin urang pengkolan. Goblok zina. Maca la ilaha illallah. Ngarana baragus si mukmin, si Juned, si soleh. Tapi mabok. La ilaha illallah udah dibaca. Salat ora. Tapi mengkono di kurang. Iya, anak setan dari keronjok ki. Merene wede ikut zikiran. Mendampingi jaki kaya. Ulah wau jeung bupati teh akrab, dibantek teh asa-asa, batur sakola. Ngan nyana lulus kula henteu. Tapi di akhirat kula lulus jan henteu. Tenang. Tenang, engke di dunia nyana nulungan kula, di akhirat kula nulungan nyana, kan ka sorga kabehan. Mantap. Iya, bongkar geura ge. Coba bongkar geura ge. Ke, mana nu disebut cangkang? Nu disebut cangkang teh ma fil khalqi. Wata kebiasaan nu aya di makhluk. Ya, eta adalah qasrun. Ma fil khalqi qasrun. Kebiasaan nu aya di manusia, di makhluk eta adalah cangkang. Piceun eta geura ge bakal ngeunaheun. Matana coba kuari kunci, celina coba kuari kunci, sungut kunci. Da Sidina Abu Bakar mah mata tadi kunci, celina dikunci, sungut dikunci. Kangjeng anu nyaritana, moal aya sahabat kaula anu selalu ngonci sungutna. Cik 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 cik, coba di mana eta urang meuli koncina jeung kos kumaha koncina? Di apotik mana nu aya kunci tu, kunci celi atau kunci mata, kos kumaha bentukna? Oh, lain berupa visi. Kunci eta mah adalah mujahadah. Nu tadi nafsu nu ditendenkeun ka diri urang, roh kahalangan ku nafsu, iyalah kudu dimujahadahan. Cik atuh perang ngaranna. Mantak Kangjeng Nabi nyaritakeun perang jeung kafir mah bisa sakiceup, saminggu selesai, sabulan selesai, mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun selesai. Kurang kumaha dahsyatna perang Badar, tapi sakedeung, Uhud sakedeung, kamari ieu Irak, Iran sakedeung lah, kamari ieu multinasional sakedeung lah. Perang aya geus, tapi perang jeung nafsu mah datang ka maot. Cik piceunna atuh, piceun kuari. Kebiasaan nu aya di makhluk kangeunaan dedelean, kanikmatan dedengean, kanikmatan aambean, lazatna lisan letah, kitu keneh zakar, teu meunang mah hiji jahe, moal naek-naek. Nah, piceun. Capek kiai, eueuh nu teu capek perang. Waduh, ceda ieu mah teu kuat jasa, kuatkeun. Geuning kiai barisa, geuning wali barisa. Ah, mulai kudu kumaha atuh kiai, kudu boga guru, teu boga guru mah moal bisa. Macaan urang dina buku. Nu tadi wiridan diwirid sanajan sederhana, ulah diwirid di imah, edan sia. Ulah cak aing, ulah ulah. Kudu ijazah heula, Habib Rojak ge setengah edan. Ulah. Ulah sederhana eta mah hanya nyambungkeun ka Tuhan saya supaya urang diaku jadi murid dina thoriqoh teh aya seperti kitu. Adapun iya omean mah ai wiridan nu aslina moal katotor, moal anggeus datang ka asar. Wiridna oh tas ieu ieu tas ieu ieu mah asal bae. Ku almarhum abah cirian cenah jang dibaca na ieu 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 ulah kabeh. Sakieu bae. Emang kunaon gitu? Wow, lamun dibaca kabeh pingsan kabeh, hese neangan nyieun kuburan aing. Pingsan kabeh yuk, sebab aya wajdu bakalna. Wajdu teh penemuan hati, istilah ahli sufi wajdu. Ketika orang babacaan anu bersilsilah dengan sedirina asa ngalayang di mana wajdu ngaranna. Kok asa indah, kok asa ngeunah, kok air zikir urang mah di imah teu ngeunah, dikuncian ku urang. Urang ngala wudu make baju nu bagus sing aing hayang zikir supaya geunaheun. Eueuh. Teu nikmat sebab teu nyambung ka ditu, eueuh wajdu. Geus sajam teu ngeunah bae, tungtungna mah ka kamar nu hiji deui. Alhamdulillah pabajikan ngongkong ieu nu mantep mah. Ieu waju kakarak ge ieu mah. Leuwih ti waju tah mah anakan ka dituna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, make tuntunan mursyid dibere cara cing la ilaha illallah, narikna handapeun bujal. Urang mah handapeun bujal teh eta bae pan. Tarik dua jari, taekeun ka dieu, buang ka dieu, luhureun susu katuhu dua jari, banting ka dieu, handapeun susu kenca dua jari, illallah. Gideungna aya maknaan, napasna aya maknaan. Tah dengan tuntunan guru mafil khalqi bakal leungit. Geuning ngeunah. Ketika mata urang diperangan, ceuli diperangan, irung diperangan, sungut diperangan dengan parabot alat zikir ka Gusti Allah, nikmat. Mukalah pintu akhirat, kakarak muka doang encan datang kadeuleu. Urang siap nolak karena dunia. Ya dunia, tolak tuki tolqatan wahidatan. Wahai dunia, ditolak ku aing sia tolak hiji. Cak dunia kok hiji tolakna, besi aing ruju deui ka sia. Loba nu raruju deui ku hari puguh kiai. Oh hiji bae heulanan. Nikmat zikir teh, Masya Allah karim. Ketika dilanjutkan ke guruna, lantaran geus wayah lanjutna, nikmat kenikmatan teh datang deui, akhirat datang ku hari. Ya karim, ditolak dunia dengan tolak dua, akhirat datang. Setelah akhirat datang dipeluklah akhirat. Tolak tilu ku aing si acara Sidina Ali. Ya dunia, tolak tuki salasan. Lantaran geus pelukan jeung akhirat. Ketika akhirat dipeluk, Allah cahayana bersinar ke jero hati. Nurul haq, nurul ilah, nur ilahi. Oh, cek urang-orang akhirat mah dadamelan Gusti Allah. Akhirat suek ku aing dicabut. Ndek ditolak ku aing si akhirat, teu hayang aing ka si akhirat. Ndek ka mana atuh cak akhirat? Ka nu nyieun sia aing. Kos kitulah zikir teh. Nu mantak kudu aya nu nungtun. Mantak baheula di urang terkenal aya Buyut Mansur mursyid. Aya dua manusia nu datang ka Buyut Mansur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Kula hayang ijazah zikir. Ijazah zikir. Ayo ka dieu. Masantren teu baheula, masantren teu naon? Iya, masantren. Duaan kabeh masantren teu masalah. Iya aya deui nu datang, sia masantren teu? Henteu. Ulah sia mah ka ditu. Nu teu masantren teu meunang cek Buyut Mansur. Nu masantren. Saurang-saurang asup ka kamar. Ditawajuhan kebenaran naik, naik datang ka wiridna Allah, Allah, Allah. Geus datang ka zikir hifzun nafsi. Urang macan pernah ngitungan napas urang. 1 jam napas urang 1008. Lamun 24 per hari kali 1008 sabaraha? Cepet atuh sia, aja mawa HP pan sia mah. Hararese jasa. HP na berarti bobogohan melulu. Beb, cepet beb. Berapa tuh jumlahnya? Lamun satahun napas sabaraha? Geus pernah diperhitungkeun lobaan dipake zikir apa lobaan dipake kana dunia? Encan pernah urang. Niamun. Seorang diurukan ku Buyut Mansur. Allah hu Allah kajrohu keluar Allah keluar. Seorang deui maneh maneh mah zikirna naik ulah ulah Nyana keur ditawajuan ge pan aing mah dibere ulah. Akur ya. Datang ka imah dongeng. Aisyah tadi ijazah zikir, ijazah dibere naon? Allah, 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 sesuai jeung napas. Aisyah, aing mah ulah, ulah, ulah. Aja kumaha? Aing ge bingung wirid tah ulah ieu. Bingung aing ge. Salah meureun ta Buyut Mansur. Kunaon mere ulah-ulah. Ah, aing puyeng aing mah nya wirid ulah, ulah, ulah. Ai aing mah endeg ya Allah, Allah aing mah. Jeung teu kudu make tasbih wirid kos kitu mah, sesuai jeung napas, keur leumpang, keur diuk di luhur mobil, keur sila, keur ngedeg, sesuai jeung napas. Allah, Allah, ngan teu meunang. Bapak-bapak, ibu-ibu kabehan teu meunang sebab eta mah lanjutan tina la ilaha illallah. Engkena moal beres. Datang-datang di universitas bae henteu ka SMA heula, wah moal beres. Menang sabulan urang ka ditu deui. Kunaon dek ngalaporkeun wirid mah nya ulah-ulah. Ayo atuh ka ditu deui. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, sia cek Buyut Mansur muhun. Abdi ndek ijazah wirid teh. Oh, ayo adi asup ka kamar. Siapa naiknya? Allah, hu Allah, Allah. Pas. Si keluar si asup ka dieu. Sia naiknya. Tuturkeun. Ulah, ulah. Kieu deui bae. Zikir ulah, ulah. Puyeng aing. Aduh, ieu paling digancakeun ulah, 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 ulah. Teu beres zikir. Ah, salah kajen kumaha ge. Nista maja 3 kali utama. Urang ka ditu deui. Salah ya guru ya. Mere wirid ulah-ulah. Ih, di Sukabumi mah uka-uka. Di Brojak dong uka-uka mah. Datang ke Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia datang ka dieu katilu kali dek diajakeun wiridannya. Mohon diwirid teh ku sia. Diwirid tolos. Henteu, goblok. Eh, kumaha tuh aing? Wah, aing mah emang carekanan guru meureunana. Kade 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 yuk ya dah. Nah, menurut sia zikir ieu luhuran Allah tak luhuran ulah. Nyangakeun sadaya-daya kumaha buyut bae. Aing nanya ka sia, ieu luhuran Allah Allah tak luhuran ulah-ulah. Teu bisa jawab abdi. Tanyakeun coba ka kiai nu sejen. Tanyakeun ka kiai nu sejen, atuh luhuran Allah Allah ulah masalah. Laporan kana ti kiai-kiai teh maringanan Allah Allah ulah ulah masalah. Kiai kudu guguru deui ka aing. Moal beres sa kiai. Zikir nu panghebat-hebat mah ulah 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 eta nu hebat. Diterangkeun cek Buyut Mansur eta mah siloka hartina ulah teh eusi zikir. Mun maneh bisa ngeusian zikir make makna ulah maneh jadi wali. Moal kebel seminggu jadi wali. Bisa hiber hujanan. Ente yang ka Bali hiber ka ditu. Ngan ti Balina ka dieu mungsrut sia. Mah nya hiber dipake ka Bali, neuleuh ka Kute beureun. Wah, ya cek Buyut Mansur ulah teh hartina tilu. Hiji mun urang teu boga ulah menta. Nomor kadua di mana dibere ulah nampik. Nomor katilu di mana geus dibere aya di imah urang ulah disimpen. Bisa sia kos kitu. Sakali deui. Lamun sia teu boga ulah menta, menta batal sia. Mun dibere ku batur ulah nampik, tarima sebab anugerah ti Gusti Allah. Lamun geus aya ulah disimpen bikeunan ka batur, bisa sia kitu. Popohar hese eta mah tuh. Moal aya hiji-hiji acan asan wae di dieu tah. Tah luhuran ulah nu mantak zikir teh ya lisan. Allah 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 maknana ulah ulah ulah. Lain diwirid makna eta mah laksanakeun. Teu boga cadu kudu menta, ulah menta. Kiai nu nyieun proposal. Zaki puyengkeun bupati urang. Cek Zaki puyeng katanya ini proposal kiai kase jasa. Neangan cilongok eueuh cek cenah. Teu kudu make proposal, bere mah bere bae. Ku masalah. Kiai. Cadu kudu menta, ulah menta. Nomor kedua dibere ulah nampik, tarima. Nomor katilu aya ulah disimpen, bikeunan. Coba pangneangankeun saurang we kuat. Mun aya dipake jimat ku aing teh jelema. Di minyak misikan ku aing. Dibungkus make kain putih, dibeberkeun ka dia aing bisa hiber bisa. Tah, sebab lamun geus kos kitu wali ngaranna. Zikirna geus Allah Allah Allah. Naik ka dituna hu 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 hu. Pantak kula ingat di Baghdad harita sejarah dina kitab Sufi di Baghdad ketika tahun baru atau lebaran raja ngundang penggede-penggede, ngundang kiai-kiai intelek, kiai-kiai anu dianggap mendukung pemerintah, jeung kiai-kiai salaf diundang istimewa ta raja. Ketika lebaran diundang kabeh, weh kursi ge geus aya merekan model kos kieu. Ku lagi murigak bulu tadi aing merekna mana ieu? Sial aya merekan. Aya kabeh, us raja mun kuari mah meureun presiden, menteri-menteri, kemudian gubernur di naon gitu MPR, DPR pusat ya, di bawahna bupati-bupati araya kabeh. Camat doang eueuh. Eueuh camat mah handap teh mah. Kabeh aya. Kiai ge sarua, maksud kiai-kiai intelek modern termasuk kiai salaf. Wah, disuguhan ku raja luar biasa. Aya hiji kiai make samping Rudin. Make baju Rudin, kaos kopiahna beureum. Tuh, mawa anjing hideung. Mawa anjing hideung datang kadinya, anjing teh ya disimpen di kursi ai nyana diuk di handap. Anjing di kursi. Kabeh neuleukeun isi kiai bego-bego teuing. Kok jadi kiai kiai? Atuh kunaon diondang ieu ku raja. Wah, rusak pemandangan. Situasi jeung kondisi kabur. Wah, teu beres. Begitu cak tuan raja, jamuan-jamuan yang telah disediakan dipersilahkan untuk dicicipi. Wah, beh, minum roti di dahar. Kiai eta mah teu ngadahar rotina jeung inuman dibikeun ka anjing. Kabeh bingung. Haju anjingna sasada. Kok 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 kok. Wah, teu beres. Kabeh silih kicepan. Punggawa-punggawa kabeh silih kicepan ku ari mah menteri. Kulantaran geus teu kuat, Menteri Dalam Negeri ngegerokeun MPR ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Amankeun eta. Amankeun. Dek dikaluarkeun atau anjingna kaluarkeun atau kumaha atau ulah sasada ta anjing. Akhirnya pidato ketua MPR. Saudara-saudara sekalian, di tengah-tengah haplah kita ada pemandangan yang kurang sedap. Salah satunya ialah oleh bapak-bapak dan para kiai telah terlihat seorang kiai bawa anjing hitam. Ini merupakan penghinaan terhadap negara, terhadap raja. Bagaimana kira-kira persetujuannya? Apakah harus dibiarkan atau ini harus diusir? Setuju kabeh pemerintah mah usir. Kiai ge nu moderna usir tah mah kos kitu. Salap ge bangsa sasalapan mah usir. Tinggal hiji kiai. Ulah, ulah diusir. Ieu kiai halaj ngaran. Anjing kadeleuna ku mata urang anjing. Padahal ieu lain anjing. Ieu kiai geus bisa ngaluarkeun nafsuna. Nafsu kiai halaj ieu dibentukeun anjing hideung. Nyana mah nafsu geus bisa ditungtun. Geus bisa dipermainkeun kumaha kahayang nyana. Bila perlu nafsu ditendang. Kadang-kadang ditungtun, nyana geus henteu, dituduh-tuduh. henteu dikuasai ku nafsu, malah nafsuna anu diseret ku nyana, nafsuna anu ditalian ku nyana, nafsuna kadang-kadang kumanehanana diome. Iyalah seorang kiai anu istimewa. Bapak-bapak mah raja, menteri, henteu pernah ngaluarkeun nafsuna, bahkan di jero dada masih keneh aya sabaraha anjing keneh. Di jero bupati, di jero gubernur, di jero menteri aya sabaraha puluh anjing hideung. Hah? Di jero kiai aya sabaraha keneh anjing hideung kan. Lain kudu diusir guguru atuh nemah. Lantaran nafsu urang mah hayang diuk di nu ngeunaheun. Nya mah geus hayangeun diuk di handap, malah anjingna nu didiukeun di kursi. Pan bapak mah teu kabagian kursi hiji bae ge. Wah, di exit siapa yang panitia goblok beredar. Teu kabagian kursi aing, pan aing teh pejabat. Pan aing teh kiai nu mulia, kok teu dibagianan kursi? Nafsu teh kos kitu. Tah kiai ieu mah geus bisa ngaluarkeun nafsuna. Lain kudu diusir urang, kudu guguru. Lamun negara bisa ngaluarkeun nafsuna model kiai ieu, moal terjadi seperti anu ngadekem-ngadekem di ditu. Salamet ujianan. Kula mah sedih atuh. Lamun Anas kudu ngadekem pan teu kiai. Bejana di Tangerang ge pajaki aya nya nu bakal ngadekem kan kiai. Tuh nya na unggut-unggutan heuh. Asana Ki Pudoli meureun. Wah, teu beres. Nah, akibat anjingna tadi keluarkeun. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, thariqah adalah hiji jalan khusus untuk menuju Allah, menghilangkan nafsu, setan, jeung dunia, makhluk. Ketika geus bersih di hate, dititah deui ku Gusti Allah, ulah cicing di leuweung, ulah cicing di imah. Ndek saha nu mituturan jelema kena nyahoeun rukun wudu, kena nyahoeun rukun salat. Mun pejabat kena nyahoeun bener jujur jeung adil, mun petani kudu nyahoeun. Atuh deuk kumaha balender aja kiai na ge anjing hideungna masih di dieu keneh. Dibabawa lain puluh ratus anjing. Encan dikaluarkeun mah datang ka modar niamu. Molor ketika urang maot digambarkeun kalakuan urang waktu keur di dunia. Mantak Ki Husen begitu manehna ngala wudu, beres ngala wudu, bersih awak, make baju nu bersih ka masjid. Betul ka masjid kapanggih ku Syekh Junaidil Baghdadi. Stop. Aya naon mama? Husen teh murid daripada Ki Junaidil Baghdadi nu tadi kurang di silsilah. Wudu deui sia, najis. Jageus bersih jasa. Baliknya ka imah mandi, geus mandi ngala wudu rapih. Geus rapih maka baju nu bersih ganti. Dengan mantap melangkahkan kaki, percaya dirinya. Itu datang ka lawang masjid. Cek guruna Syekh Junaid, stop. Masjid mah tempat ka Allah, suci masjid mah. Ulah didatangan model siang najis. Aing najis di mana ya? Ya Allah. Mama, abi ieu bersih jasa sakali deui sia ka ditu. Wudu. Ceknya sial meureun baju ye. Apa nang pamere bupati gitu ye. Sial ye. Eueuh masalah. Maksudnya atuh lamun bupati na korupsi aing pajaki mah tuh henteu mantap. Ih, sok salah bae. Tuh lamun Bupati Agus Junarang ngerendem. Iya masalah tuh ieu mah aman. Kadituna mudah-mudahan aman selanjutna. Oh, amin. Deleukeun lamun nyana korupsi ya urang nu ngadili. Janang urang milih pan bener teu? Ye, ulah hese-hese mun kadenge korupsi bebeja ka kula. Maksudnya dek naon? Dibenta korupsi. Barengan pajaki jeung kula. Mun samiliar sing 500. Ah, teu beres. Balikan deui ke dongengnya. Begitu nyana sakali ah, bersih aing mandi, wudu bersih, beres pakaian, buah nang meuli sorangan. Langsung ke masjid. Dijauh keneh. Najis ya. Geus beak cak jalan. Geus beak abdi ieu. Lajeun kuku bage geus teu bisa coba najis apa lebah mana. Baju sia bersih, wudu sia rapih, sesuai jeung fikih, hate sia nejis. Kunaon tuh di jero hate aya duniaan dibawa ka masjid. Masjid mah tempat ka Allah, ulah sok dibabawa hate ta hate nejis ya mawa ka masjid. Hate aya duniaan, hate aya hubul jah, hate aya hubul riasah, nejis masjid mah. Paranti ka Allah simpen di luar dunia, simpen di luar jabatan, simpen di luar masjid tahta kerajaan. Ka jero masjid mawa Allah karak mantep. Ya Allah ya Rabbi, horeng kos kitu nejis atuh nejis. Lamun kuari disurtil ye hiji-hiji asup ka masjid ulah aya nanaonan, kosong masjid. Kosong, oh panitiaan-panitiaan acan. Paling ge Habib Rojak datang kadinya ngejengker jana. Ya Karim, urang nyaritakeun laler, urang laler, nyaritakeun anjing sejuta anjing aya di awak urang. Carita najis awak urang pinuh ku najis, masih kena loba keneh cerita-cerita sufi. Komo Tuan Syekh Abdul Qadir manakibna geus luar biasa. Kakarak carita tadi bae ge urang ti Buyut Bangsur, Masya Allah luar biasa. Urang teh boga jimat nu mantak kukula harita Patriana rada didukung, kamari ieu WH rada didukung supaya jadi gubernur. Hiji kula mah hayang ngaberesan eta doang tah makam. Nu sejen-sejen mah sabodo lah teh mah. Makam doang abe urang zarah ka ditu kapanggih. Jeung saha jeung ngabangun makam. Babari. Pan ieu zarah urang teu puguh. Buh, situs anu luar biasa. Ngantak doakeun Pak Zaki supaya jadi gubernur, benar. Supaya bisa ngabangun Banten, benar. Memeh Zaki atuh WH supaya jadi gubernur. Nah, lamun WH embungan atuh kula. Aduh, Masya Allah. Iya, zarah urang teu nyaman. Teu nyaman kapanggih jeung urang Banten teh sieun urang. Wah, ieu Jawa Barat lain ya. Ya Haji Kasan mah geus paeh hasannya. Tapi ieu potonganana akur ya. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula mengisi tentang silsilah, kemudian ala kadarnya bit thoriqoh, ulah wani-wani besi aya nu ngembangkeun thoriqoh, mending tanya heula. Lantaran kadituna bakal cilaka. Kakara kupasan nomor kahiji kosru, kadua, katilu, kakarak datang ka lub encan diparud dijieunkeun aci, kakarak jadi waliun min auliyaillah. Kabelah dituna mun geus jadi wali aneh deui. Kumaha anehna? Mun tadi anti dunia geus jadi wali leuwih anti kana dunia, ngan duniana ngahadam. Mantak wali mah model. Mun baju pang bagusna, mun mobil pang bagusna, naik Lexus terus wali. Aduh, baby memang geus kletik. Mun aya nu leuwih luhur ti Lexus mah misalna Rolls Royce, ngan aing dihijikeun jeung Wawan meureun. Brabet. Ya, jadi aneh engke bakalna. Geus eueuh dunia nuturkeun, ngan geus balik teu hayang. Ceritana masih panjang keneh ka dituna lantaran urang mencerita Imam Syafi'i indah jasa. Kewalian Imam Syafi'i nu ku urang dimazhabkeun pohara jasa. Nu insyaallah kula minggu hareup jadina minggu. Bapak-bapak nu kamari diumumkeun Sabtu, ternyata minggu ba'da maghrib insyaallah menuju Mesir, kemudian Yordan, Palestina, Mekah, Madinah. Doakeun ku kabehannya. Mudah-mudahan kula salamet, nu di dieu salamet kabehan, urang silih doakeun bisa kumpul deui di minggu kaopat engke. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, can anggeus carita thoriqoh ngan dicukupkeun sakieu heula.